Kepala Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Barat, Dedi Supandi nandeskeun, pihak sekolahan dipahing nahan ijazah siswa. Mana gitu hak budak lebah nyangking ijazah satu tas lulus sekolah dipahing kateg kawas anu dicindakeun dina undang-undang anak. Kepala Dinas Pendidikan Jawa Barat Dedi Supandi ngarasa leuwang dumeh masih karanda panana siswa anu bangga nalika boga karep nyokot ijazah satu tas lulus sekolah. Kukituna Dedi nandeskin boh pihak sekolah negeri boh pihak sekolah swasta dipahing nahan ijazah siswa. Pangnak itu hak budak lebah nyangking ijazah dipahing kateg kawas anu ditandeskin dina undang-undang anak. Untuk menahan ijazah anak. Kalaupun itu terjadi, masih terjadi hal yang belum dibereskan antara pihak sekolah swasta dengan orang tua, silahkan dengan orang tua. Tapi hak anak untuk menerima ijazah itu tidak boleh ditahan-tahan. Karena itu sudah merupakan hak dan ditegaskan dalam undang-undang anak menjadi sebuah hak anak yang harus diberikan. Dedi nandeskeun barudak ti kulawarga teu mampu anu henteu katampa dina prak-prakan PPDB jalur afirmasi kudu ditarima di sakolahan swasta. Pihakna nyaagakeun waragad anu netih 2 juta keur saban siswa teu mampu lebah nyuprih elmu di sakolahan swasta. Budi Hartati, Bandung TV.